Gusti hirup teh kieu-kieu teuing boga salaki angger we hirup teh teu maju-maju. Duit, duit, duit. Tuh teh, piring calik teh. Mangga. Tentang ngamaga waktu kesna ieu teh. Janten kieu teh, abdi di koperasi bade masihan artos. Tapi kena dicicil. Koperasi biasa gitu na wisan artos ya tinggal seueur paket nama da. Oh, cicilan nama alitna. Oh mun kaleresan abi nunjuk periogi manawi biasa ayeuna dicairkeun artosna. Ditangtos atuh teteh, jangan abi mah langsung cair teh enak kene. Ulah malah seueur ribet. Oh nuleres mana tuh artosna kumargi ayeuna pisan periogi acisna. Gampil masalah eta mah gampil. J 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pokokna mah seueur ieu artos 5 juta nya diuihkeun di KB 15 juta 10 juta kanggo admin. Nah, jadi katempina 5 juta kirang 400.000. Ya, pada nyatanya. Wah, mun teu dibayar, geus bayar ya. Nuhun nya. Yuk dipanggil nanya. Ya mangga. Duit. Bere duit. Oh. Dia teh bebenya. Hah? Iya nih Pak. Hah? Hari mana? Hari Pak babaturan kamu baheula. Ah mane mah geus poho beunghar teh. Oh, Hanifah. Hari sugan teh saha? Kumaha kabarna ayeuna? Ah kieu we angger di rumah kieu-kieu keneh serba kakurangan hanya kawin di si Amon. Oh, nya mun. Iku masih carana hayang beunghar teh kos kamu kuncina. Hese, zaman ayeuna mah jar usaha sorangan teh sesuai ngilu karukun. Aduh bener, bohong beneran kepercayaan anu kararitu mah. Ah, bae we itu percaya mah. Ayeuna maji we terangan ka Bang Dukut Cungur Gayot kurang merek joget deui. Ya Allah, dahar-dahar wae ge meneh hese hanya kawin jeung si Amon. Rudet. Kamana si Amon teh ongkorek balik heula cenah mere duit tapi euy lali lapisan dasar si janggar ngarudetkeun pagawean teh. Bun bunda. Kamana we atuh tadi di daguan euy ha? Duh, Bun. Namanya lagi usaha tuh kayak kengingna ya karena hujan gerot nah tuh dah Bun. Bentar we tuh. Jaga di jalan seueur masalah akang tuh. Ah, malu alasan da IBS mah teu cukup ku nuhun tapi ku duit. Kenging Bun age kan sakieu buktosna we. Anu penting geus usaha tuh ana. Ya Bun. Ya Allah, cuma sakieu teh isuk-isuk nepikeun ka ayeuna. Pokoknya mau lawak ke Bali sacan menang duit loba. Astagfirullahaladzim, cocok kita kieu-kieu teuing nya. Make cara eta wae suganya. Lah, paduli nu penting mah senang jeung loba duit.
2,000 years later. Punten sering Bapak Ule. Mohon, nah terang geningan. Panabi dari perbose. Yang menerima pesanan Anda. Ayo. Ayo atuh anderkeun ka Lembang. Tadu Hakim. Aing ngarek ngalarisan ya. Nya hayu aing kan abi dibonceng tak akang dipengkeun. Ieu lah. Bang Idit ayeuna ka Lembang. Pamajikan nungguan, aduh. Berangkat. Hapunten, ieu leres sareng Mbah Cungur Gayot. Mohon leres. Mangga kalebet. Jadi kieu Bah, abdi ka dieu teh aya keperyogian. Stop. Abah mah tos terang nyai ka dia naon. Hayang beunghareun. Ih nambah terang geuningan. Oh berarti ning teh ka dieu teh teu salah deui nya. Tangtos satada abah mah tos gemprak pokona masa alam dunia wae mah. Jadi kieu ya Mbah nya, maksud abdi ka dieu teh nya inti nama abdi teh bosen hirup lah kieu wae ka ayeunana pokona mah abdi teh hayang geulis, hayang beunghar, hayang loba duit. Jeung sagalana we lah kitu we. Siap eta mah. Tapi aya hiji salah saparapatan. Persyaratan. Naon bari teh persyaratan? Syaratnya mah gampang. Di saat salaki didinya datang mau duit loba, didinya kudu tah, terus didinya teh goyangan teh kudu nikmat moal sah pokona mah. Oh gitu persyaratanana. Oh gampil atuh eta mah. Da eta mah keahlian abdi. Kade tong poho ieu mantrana. Duh hoki dulu sore-sore ketemu Parwan Gundul siang-siang diajak tidur 9 bulan kemudian perutnya bisul. Oh mun Bah tuh pami kitu mah ku Neng di kantun heula nya. Wow, amaji. Bulat. Anjing gini nggak ada ulehan, aduh, ya teh anak buah teh kemana dilalila, ya teh nyes maghrib ya, aduh, aing butuh setoran teh yang mayar itu tuh, yang mayar Bang Emo. Tah geuningan datang, ari mana tertarik di mana nepikeun ka peuting kieu? Aduh, hapunten Kang Odoy, namanya kayak ngorderan, mung Kalembang tebih pugu. Nah, ari sia sudah gering sia teh narik ka Lembang, ieu teh timang ku bumi piraku jauh-jauh ka Lembang ka Bandung. Geus ka dieu lah sia ayeuna mah. Kang Odoy. Babal teh. Naon sia ka dinya? Nu akang ka dieu. Geus ayeuna mah mana setoran sia ka aing? Dieu Kang, aya Kang. Mana dia? Aduh, jauh-jauh ti Lembang kur menang setoran 2000 perak. Mana mahi jeung pamajikan aing setor Bang Emok. Aduh. Kumaha sia teh gawe teh? Kang dari Tepan kenging orderan hiji Kalembang seorang teh tah emangnya ongkosna mah geung 200.000. Tamung wina ku abi diangin nasi padang, rokok, kopi, tacan ieu beca ku abi dipaketkeun ka nu beus. Janten sesana sakieu nyangakeun we ka akang. Eueuh. Ari sia teh geblok, tolol, boloho atawa naon? Yuk balik ayeuna mah. Mohon atuh Kang Odoy beli bade di anterkeun ka beca kopi wina. Ae, ari siapa dia teh imah aing. Mantap goblok ayeuna keneh. Mohon sia teh balat atawa belegu sia teh nya. Mangga Kang Odoy, dasar lulusan S1 SD.
Ma? Mau acis teka dia, lamun sakira henteu mah balik deui we. Tah kitu atunya anak acis ai ka bumi teh. Kan ai kieu wae mah ku mama ge di welcome wae atuh. Heuh ah, apa? Banyak banget. Maafkan kau ya mama, ke papa tadi nyempuananya. Kayaknya kau yang papa, mama nyempuananya. Ayo naon atuh Pak? Ayo langsung. Nikmat lah benang kagen jutsu si Neng ieu ku Abah balikeun deui lah nikmat nikmat benang katiku ku Abah balik Bun Danda. Bun. Nah, pantat tadi kunci Bun. Bun. Nah, juga balatak ya. Astagfirullah. Salaki gawe pamajikan karon sare. Bun. Buka Bun. Bun. Astagfirullahaladzim, nah itu tadi ajuk kieu Bunda. Naon atuh Aa? Ih, capek abi teh. Capek naon ari Bunda? Kan tadi teh atos dipacul ku Aa. Pacul jeung sae Bunda. Pan ama karek ku hidamel. Halus lah. Salaki bobolodog gawe pamajikan karon sareng jeung batur. Cerai nama lah. Si Aa ngomong naon ieu nya terus nu tadi mau macul abi saha tuh? Oh, iya mah bahaya. nikmat tiada tara ieu mah